atuh. Ulah nu jangkung kieu atuh. Kunaon? Hayang gedang, aku teh ah. Turun naik ngomong. Eta tuh pacarna Tita. Mang, mang, ieu pangalakeun gedang atuh. Bebeb aing hayang gedang, Mang. Bebebna? Iya. Pira ku budak leutik punya bebeb euy. Jangan pakai aku budak leutik, Paman. Aku sudah buluan. Sok-sok buru pangalakeun ieu. Ah, gampang lah bilang kieu mah lah. Lain mau dipanggil heula. Itu bisa itu tuh bisa naik tuh dengan awewe nih. Teuing jahat deui. Wan, naon bah uing dititah? Dititah ku saha sia teh, Wan? Tadi mah di dinya bah. Nah kemana nya? Pan ieu teh sia teh tangga gedang aing. Nah, ai sia wani-wani kalah tangga gedang aing. Goblok. Ya, mana ya? Dengekeun. Ibarat kata sia naekan pamajikan batur ridoan moal anu ditaekeun eta salakina. Moal ridoan sia teh. Begitu juga aing. Ieu tangga gedang aing ku sia ditaekan. Aing moal rido. Dengekeun sia teh. Turun turun sia. Eh sugan teh nu itu nu jalmana nu tadi. Nu abah jadi ieu. Ah, tangga gedang aing ngomong turun turun. Ini teh. Goblok sia teh. Eh. Nah, tangga gedang saha yuk. Oh, gitu aing kebon saha. Bener. Jok ya. Keur ngaropi euy. Baudud jigana mah. Kacil, kamu kacil. Ya, saya ngopi, Pak. Eh, mah, Bismillah ente dis. Di dia. Gilanya, kecil. Ah, biasa we. Beli tugas budak. Nah. Kudu tir duh. Sok sok. Dis, kudu. Sok mah, mangga. Bener ya. Ngeunah cil. Nah, ternyata itu nokonan tutupan. Kecil, tadi itu ya. Naik kemana? Gue nya mangga. Eh, kemana? Kalah ini. Kopina bawa macil. Sok, Masih beak. Ayunya. Keun wae gen ari duit mah rokona tinggalin deui. Gua ini kene. Anjing, mana rokona? Anjing, goblok. Menta wae meuli atuh. Ah, si kancil, si Saridis kehet ngegawean aing. Ah, goblok, goblok. Si Mang Jik. Udah teu boga hutang urang ka si Mang Jik mah. Teu hayang apal uing mah tuh. Cek si Abah Jek minta udud. Tong diberekeun lah tuh man. Kan we Abah Jek ngadat mah aya aing disikat ku aing. Bener. Heeh. Wani ngadekengan. Wani sok geus cicing lah diberek. Moal eueuh. Mang Jek. Teu mere. Sikat ulah. Oh, oh, Wan. Oh, sok sok. Cik, mang waras. Bere bere bere. Cenah wani didekengan. Teu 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 bohong bohong. Sok sok bere aya we. Bere we. Malah ngamuk aki-aki rabit. Sok keluar ieu na. Tah bohong aing tadi mah heureun. Iya tuh Mang ya. Wah, aman. Ah, sarua bah budak ngora ge teu gablegeun udud eueuh. Hah? Teu bogaan udud, sarua si Faisal ge eueuh udud. Burik, mana sabaraha hiji? Urang tilu. Mama, Tilu aingnya. jadi genapnya. Urang tilu salapan. Mana? Tujuh? Si Aji goblok. Aduh, lamak diisik cenah. Tinggal salapan yang tujuh genep belas. Tambah beuteung karet. Kadieu kadieu kadieu. Sabar sabar. Sabaraha? Tadi teh tilu, eta teh hiji, opat, lima, tambah hiji. Lima. Lima, lima, lima. Oh, ada iya. Mati lu, mati lu. Iya, delapan. Delapan. Oh, si Didi tilu, Bun. Des tilu. Tilu hiji. Dua, dua, tilu dua. Kocok ku aing lah ya. Dua. Ya, dua delapan jeung tilu da kumaha? Belak. Tilu dua. Dua delapan jeung tilu. Wah. Geus kira. Bye. Elak kira ya. Naon ieu naon? Geus kira lah. Kasih konten heula. Anjing da ieu mah asli ieu mah lain konten anjing aing kudu bayar. Ah, goblok. Dek dulu, dek dulu, dek dulu. Jalan lah. Tilu dua. Bisa lah. Gimana?